Dah. Lah. Oh. Iya. Bah tadi bah bako digusur bah. Luka tuh. Yang ngarok bako itu. Wah, teu kabawa. Tadi si emak teu mahankeun meureun. Ditaheun euy. Teh bako tadinya. Memang itu kararasel hararasem sungutnya. Karena mau nyokot ka imah asli, urang mah bisa balik ka dieu pamajikan atuh da. Tah ka warung si Haji eta si Haji ieu ya. Haji Dayat. Urang nyareula Urang nyareula. Lain ulah ka nyiar aya obrolkeun. Aya obrolkeun ka ieu bari ieu sigan ayaan. Cing sugan aya pananyaan. Oh no. Nya naon maksudna? Pamajikan urang teh sangkan hayang tunuk gitu, hayang rukun rumah tangga teh hayang harmonis. Da urang teh oleh ieu we mun balik wah ngawek-wek pamajikan balik ngawek-wek sugan aya pananyaan Guntrang jeung guntrang gitu. Heeh. Pamajikan rewel gitu mah nya geus lumrah. Lain sugan atuh didinya boga kekenalan gitu. Aya ngaranna Bah Amrud. Bah Amrud. Heeh, teh ngesohor pergi pananyaan meureun kitu. Jadi kieu baraya urang masangkan pamajikan gitu hayang anut lah bisa diatasi ku ieu gitu ku nu jadi salaki. Da ieu momen balik nguseup dia ngawek-wek balik nguseup kada kurang kumaha dia seperti resiko gitu anu aya masuk sosok. Nah bisi panasran nya hayu eta diatur ku saya ka itu atuh ka Bah Amrud. Heuh siap lah. Alah euy badag euy. Wah, alah anjir. Wes. Alah, kadal nyangut sih ya. Nah, aya kadal biru tingali. Awas gugur bugan keneh tuh. Ala weh. Lah lumayan mestorkeuneun tuh. Wah, hirup geuningan Bah sugan bakieun nu di imah kadal ya lah. Bawa lah ieu. Baru pindah anak si dia mau menang henteu. Pindah ke mana? Tuh ka nu hiji deui nih. Alah, kela. Wis, itu tingali tuh. Jika aya nu herang Tuh. Aya kiai nu kitu Ah, geus hayang sampeurkeun. Hayu lah. Urang ieu nya. Urang heuyan. Pamajikan maleun. Ayo. Ya, yang herang. Segitan kok. Hei, teh, nanya si nyalira di dinya, kesian orang ya tak, Nyalira wae teh. Nuhun. Tik kolok, Kadar itu ih. kenalan. Ih, kadar itu. Nuju nyuci heula ih. Bade naon kadar ieu? Lokasi abi paling ngucup ieu mah. Palingan da ieu kabelah milirnya bieu untuk menang-menang. Palingan teu menang-menang aya nu ngaganggu dia nu nyeuseh geuningan. Tos lami teh ieu nyuci. Atau sesita tadi abis teh nyuci kolor anu si bapak. Mane keresaan geuningannya. Tuh. Keur geulis teh mane keresaan kieu ya. Nuhun nuju naraon atuh akang teh? Nuju mancing. Mancing naon? Mancing mania. Teh nuju guseup paling itu pantesan kiru teh kengeng-kengeng ari dicuci di mananya tuh. Tadi nu kieu mah aya atuh bade mancing naon? Aya kumaha? Apan paragi teh paragi Abah di dieu sareng si AA di dieu. Untuk kekengingan abah. Manawi nya teh da kakiruh teh apan ti dieu. Mana teh teh anu nyeuseh. Gitu. Tadi mah usuk di dieu mah dinten oge nyeuseh seminggu sakali. Nya kitu. Ari bumi di mana bumi? Kali songong. Gas ketias ka buminya. Sekengeng. Nyamang. Ngitulan istrina. Jajak lah apa. Tadi yo kan Abah. Ada itu atuh mayuna morosot tadi ieu na sinyangna. Awe anjing. Nawewe. Lain heulaan ku kolot tingalikeun tuh anak tuh aneh tapi pakai mesin gini dulu Sugiono nya dina
Elek aki-aki euy. Benar, tinggal ya we mah. Sabar ya. Ayo, udah seksi. Biasa kenalan sama. Woi, Apa? Bang Abah, aduh. woi. Bang Abah. Kenal ke para bola. Yaki, kenal. Ganu ngora. Normal. Udah Sengaja. Balik mah bener. Sok kagu si maneh rek ieu mah kitu. Ya jauh lah, kebepa. Sok. Maneh. Eta masih abah salaki seonahnya. Oh, namanya apa, Jang? Apal atuh. Anak mana? Anak mana? Si ona eta tetangga. Kira kudu Oh, si berki bejakeun mah abah manten naon teu? Apa bejakeun geura. Ieu mah bagian ngora. Cinta. Tok deh, panggilan manginau ge teh. Manginau tuh. Bagian ngora geus karawat kieu mah. Bebas, abah mah bebas. Piomongan kumaha. Dasar abah ge normal. Mana ngomongnya Balik ka mana bebas, abah mah bebas. Aya anu ngaganggu abah mah teu nyaho tah. Abah bodas teu. Lewat naon aki-aki mulai iris aja. Pemilikan urang ka dieu kontrol. Oh, ayo saha. Rek aing naon? Saha ieu teh majikan saha. Balik Neng, Baru udah kali Neng, saha eta? Nih, lain kabogon, Neng. Nah, neng ya di dia. Neng aya di dia. Si laing naon aya di dia. Murah. Urang naon bogong? Mogok. Neng tinggal itah ieu si Neng ieu suka kangen ben naon ieu mah. Agawean ngitip awewe sarua tuh si Abah. Bukan ngitip awewe tuh. Naon meureun. Iya, udah tos musep kan tadi ge bebeja ka emak tadi oge. Karawat teh parase ya, we. Apa? Hari geus ayeuna rek kumaha atuh? Neng, ieu bisa kieu teh. Apa teh saha ieu? Teu teh apa? Apa bab si Neng anak urang? Ada abah oge jadi apa lian dia kabogoh si Neng. Hop. Ya, Ah iya nyeri mak. nyari kene HP kami. Nah, kumaha tadinya nyeri ku abah oge. Tadinya nyari kumaha geus sekarang hipay balik. Sekarang hipay ya. Iya jangan naon aja lepokeun lah ieu nyeri. Terngusep nyitip awewe. Nu ada teu naon itu kan itu. Bapalan abah unggul tadi teh. Teu teu naon. Tenang naon. Nyeri henteu. Tenang naonan, dah balik. Oh, erek. Neng. Neng, putuskan laki mah. Nyari HP mah. Atuh mah, atuh meni ulah diputuskeun. Mak, putuskan pokoknya mau nyari HP. Dasar, bukan cara pilih cara bilang sebagai awak. Lonjakan, tutup mata kawas ya. Itu orang. Abah? Naon, Neng? Neng tadi kernya kelan di wahangan itu kolor nu abah teh aya ngaheureuyaan wae geura. Nggoda wae kan Neng teh. Hai. Di mana, Neng? Di ditu pas tadinya seuhan Neng teh. Di walungan eta nu Nya. biasa. Hai. Kolor abah oge acan beres itu. Apa? Gue kira nyangu heula Neng mah. Abah Nya. lapar ieu. Nya tuh bah Neng yang heula. Nya juga tuh nyangu heula. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Bah, salam itu pernah. Gampang, bah. Kamarana wae, mararane atuh. Aya we, bah. Serius, Yogi. Iya, sebel. Namun, hapunten kumaha, bah, da, Bang? Alhamdulillah. Siap deui latihan, siap. Siap, Bah. Kurang ilmu ya. Malah yang Iya, bisa bari. pasar ya. Aya Yogi ka dieu teh. Salamat nama. Perlu naon? Hoyong nyeunkeun pelet, bah. Kene nu karar itu mah, ayeuna mah latihan heula. Pelet heula tuh, mah. Deui nu karar itu mah penting mah. Ayeuna mah Bah. usaha lobakeun duit. Awewe nu kumaha pasti beun. Bah, tuh aya inceun. Aya mah duit tekan aya tuh aya mah mending kena pelet heula we nya. Usaha atuh ayeuna mah latihan heula. Inceun, Bah. Kene nu karar itu mah. Bah, pelet heula. Mana yang masuk Aya rana montok. Montok pelet, Bah. Aya rana montok dek di pelet. Sugan Bang. Kene nu kitu mah. Abang, sang makan asap. Ya kayak sekedap teh. Abah, Ayo, Bah. itu teh anu ngalonyeng neng tadi basanya seuhan. Ieu. Anu tiluan ieu. Si saha? Nah, teh, Bah. Abah ieu teh. Teuing, Bah. Iya, Bah. Tah, iya. Tah. Eta teh dek pelet terus kebordak dua, Iya, Bah, Bah. Seruan. Anak aing geus dipelet. Punten, Bah. Ngajajar. Ku aing sia warah kabeh nama. Mana wani-wani ngarean anak aing. Bah, ampun, Bah. Punta ieu teh anu tadi nama ngajak ke orang pelet terusna ketiluan soalna montok. Kata dia Bah, sengaja balik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, itu. Tepangkeun nama Biona. Teh teh. Datang ka dieu teh aya peryogi naon gitu. Dasar reuwas. Kieu banyak kan. Abi teh jujur hadiah teh. Serius abi teh gaduh caroge tapi pada malana teh ngusep sareng ngusep enjing ngusep siang ngusep sonten ngusep caroge abi teh supados nurut ka abi supados betah di bumi supados daek usaha supados poho lah gitu tah kana ngusep Yang tunduk gitu. tah Ah, gampang gitu mah. Soalnya tadi enggak ieu lipstikna mohon abang teh aturan syariatannya. Pereng manuk pereng bebenyit anak cengkeleng anak meraku kuncungan duri jingkir setan ningkah mau ngamuk kaca mata kemah ningkem kubalalageun ya duri dieu. Jadi kanaknya iya dijamin lah melit muntir gitu tah. mungkin siga bogona curugan tuh Turnuhun abi tos di tulungannya. Kayak nanaon mah datang dewe nya ka dieu nya. Nuhun iya tuh abi teh aya saalit. Tong ageng kikituan. mah teu. Tong kikituan jeung abah mah. Nyaman atunya. Ade mulang heula. Kade hujan di jalanan. Oh nuhun ya. Hatur nuhun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh nah. No. Di belah mana yang mana teh? Oh. Assalamualaikum. Salam. Abah kumaha sih? Kayak naon? Inya gening anger. Kumaha karoge teh? Ah, maknya. Leuwih parah. Ajian teh. Nyampe meureun.
Mana? Sepi bah. Iya. Oh iya. Yo, jampe na salah. Kemarin mah baru nang jampe Godin. Antung bukan itu. Nah, awak. Kita ya bah, ngobrol gitu bah. Yo. Nah, abi ayeuna ya acara ka itunya dek. Kemana? Nya nuhunnya sok. sana oge. Nya urang si dinuakeun nya sok dirinya lah sing gede milik, sing lancar aya bisnis mah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Geuning aya maneh tadi dia? Tapi ceker dikurut jadi ngalieu. Indur lain muhrim eta sok. Itu kitu nu jadi salakina neangan di imah maneh ternyata di dia. Abi teh nyeri ieu nyeri ngalieu. Nyeri bohong sakongeteun ngetian akang balik ieu apa ti ditu mancing. Di sana mah aya lebaran. Nah, kumana boga salakina dengan wae nguseup. Nguseup oge da puguh kitu, puguh waktuna, puguh jadwalna, waktu balik-balik. Teu apa masalah eta mah nu penting mah pemajikan dirinya datang ka dia diubar. Ieu geuning ka ciri mesum kieu jiga nu mesra kieu. Be dia teungeut. Jaga bah. Bisi genah penasaran mah hayu urang ngadu jajaten di nu lega jeung di dieu. Oh, di dinya langkang. Lain ada di dia teh suka terido pamajikannya katingali dia ku di dinya keur diusapan naonan eta beneran aing. Olahraga ieu. Hayu. Ulah pakai area. Nah, ieu pakai akan. Lega aing mah. Hayang apal mah. Alah ieu. Kunaon jadi parasel? Aing kurang kenal nih bongan maneh. Cicing ulah milu urusan. Iki genah penasaran mah di lega we jeung urang. Ini salah pemilikan dinya nu apel. Apel kumaha? Dinya siap. Hayang jurus naon? Mujair lipet, entep senok, gurawi babi. Angkagun. Atuh nu kitu mah lain areal mah. Sawe rontek. Taluk ieu. Taluk. Bisi mana pi kahayang, baik diserahkeun pamajikan urang. Top dek keur didinya. Omat. Tempura ulah jadi dendamnya. Sok. Tepati janji. Dede arek balik saya teu kuat ya ngarasakeun nyeri. Nyeri pengentot teu kuat ya.